sigra datang kang kawarni sigra kang wau kocapa kang ngocapaken saking kerajaan surgawi jujuluk sang raja Caang wujudipun parek ingkang Senapati Nurrasa Nur Sari lan Nurjati nuju kabadantenkeun kaayaan di dunia nyaeta jeritan rakyat letik kocakna rakyat padesaan nuju nyuhunkeun tulung ka ingkang raja Caang nyaeta Nur Cahya. Gentem-gentem kaya sinerang baya metu Brahmapati sang Raja Nur Cahya ngandika, coba aya naon patih datang rurusuhan ka kaula. Kaula nun Gusti disimab di bade nyangakeun sembah kali pangabaktos sateacana ditaros anu langkung paos ku salira mugia ditampi abdi sadaya kaula nun. Pangabakti sampean ditarima ku kaula teu diteundeun dihanap-hanap diteundeun sapucuk ingrema kaula. Ayeuna aya naon gerapok tapi karurusuhan kitu sampean datang ka kaula. Kaula nun Gusti abdi-abdi sadaya parantos nguriling ka pakemitan ngacacah ka desa-desa kangen nalungtik jalmi-jalmi anu nuju ka Talangsara samalih maen teh nuju sing jararit sing karot seak nyuhunkeun tulung ka salira Gusti. Kumargi anjeunna nuju aya dina ka Talangsara eta ditarahan ku si Kalangkang Poek. Geura mangga langkung paos salira Gusti. Nguping kana jeritan-jeritan jalmi anu aya di dunya. Mugi ngadangukeun, mugi kabul ieu paneda. Tina rumaos abdi balangsak sareng walurat, mugi raksa nyawa abdi, mugi aya kurnia nun Pangeran. Nun Gusti anu ku abdi disambat sadidintenna, mugi dangukeun paneda abdi. Di antawis dewa-dewa taya hiji nu sapertos Gusti dadamelan Gusti teu aya sasamina. Abdi Gusti mugi dipaparin tanda alamat pibagjaeun sing katanggar ku Kalangkang Poek sareng kunu sanes nu mikangewa sangkan aranjeunna pating kelemes ninggal diri abdi ditulung sareng dililipur ku Gusti. Aduh bener pisan eta pati jeritan rakyat anu kadege ku kaula anu sakitu lumengisna. Memang ayeuna anu sakitu menta tulung ka kaula tah ayeuna kaula geus waktuna kaula pikeun nulungan ka jalma-jalma anu keur ditarahan ku si Kalangkang Poek supaya anjeunna gerabral init ayeuna pati supaya perhatian maranehana dipindahkeun ngajongjon ngalawan musuh atapi malah ngalawan maraneh supaya kaula pikeun turun ka dunya tanpa dikanyahokeun ku balad-balad na si Angkala Murka. Aduh, atuh Gusti pami kitu mangaturkeun nuhun Gusti jisim abdi bade pamit ayeuna kangge abdi ngalawan musuh-musuh anu dipingpin ku si Kalangkang Poek. Gerabral itit kasana. Aduh, pamit kaula nun Gusti. Gerabral didoakeun ku kaula. Pamit kaula nun Gusti. Gerabral didoakeun ku kaula. Aduh, pamit kaula nun Gusti jisim abdi. Gerabral didoakeun ku kaula andung pandoa.
Ayeuna kaula geus waktuna pikeun turun kadunya pikeun nulungan jelema-jelema anu di panjara. Tanpa kanyahoan kuala dia korawa atanapi balad tantara siluman. Lugawi dalu munur mimiti rayang rana. Sanajan maranehna nyaksian tetep henteu awas. Sanajan ngadenge kuceuli tetep teu ngadenge jeung teu ngadenge. Astaga, aing teh keur naon ieu teh? Keur ngimpi kitu? Eueuh, aing teh keur ngimpi meureun. Saliwang, Salia, Astahiam, harudang ye. Dewek ngimpi nu aneh euy, gahancang hudang. Aya naon? Aya naon ieu teh? Aya hurang? Lain hurang, Saliwang, hudang dewek ngimpi. Wah, nyawayah kumaha ieu teh? Engke we heula. Kuring mah tiris keneh euy. Eta mah paling oge kembang hees. His, impian penting ieu mah. Pasti ilapati sang raja Caang atawa ti karuhun urang. Lamun kitu, cing atuh caritakeun kumaha jujutanana. Kieu geura, kuring teh ngimpi dina impian teh nenjo hiji patani. Patani teh katenjo namani luar biasa, cahaya namani ngumpul, tapi patani leungit bring ruas, tuluy hudang. Mani asa nya sing horeng teh ngimpi. Ke. Cenapna Bapak kuring kungsi nyarita kieu cenah. Lamun urang ngimpi panen hasil namu cekil, hartina
eta urang teh bakal papangejeng kabagjaan. Kitu cenah tah. Gitunya. Lamun kitu mah urang pasti menang kabagjaan. Saperti anu dicaritakeun ku karuhun urang ngeunaan Gunung Sang Raja Caang. Apan cenah ti waktu karuhun urang diolo-olo jeung ditipu ku kalangkang poek supaya ninggalkeun gunung eta, tidanget harita nepi ka ayeuna urang hirup walurat dijajah ku kalangkang poek. Pasti ilapat ieu bisa jadi ngandung harti. Urang bakal kaluar ti kandang ieu jeung urang bakal balik deui ka Gunung Sang Raja Caang. Horse, hayu ayeuna mah urang ngaloskeun diri we. Is, ulah tarik-tarik teuing. Bisi kadengeun ku panjaga urang si kalangkang poek. Engke jadi barabe. Keheula euy. Bisa wae impian eta teh datangna ti kalangkang poek anu ngolong-ngolong urang supaya urang ngaloloskeun diri. Padahal urang ke ditangkap jeung dipaehan. Ingat ye, tiba heula keneh si jahat teh salawasna boga maksud nipu jeung ngabasmi jelema. Nah, kira-kira maneh bisa soleh mastikeun yen impian eta teh sumberna ti Sang Raja Caang? Ah, jika nama lain pasti ti kalangkang poek. Moal mungkin eta impian asal ti si kalangkang poek mah. Lantaran samemeh kuring ngimpi, kuring nenedak ka Gusti Pangeran. Panulung urang sarerea, langsung kuring ngimpi. Nya saperti eta jawabna ti Sang Raja Caang teh. Jadi percaya we impian ieu teh lain ti si kalangkang poek, tapi asalna ti Sang Raja Caang. Kuring ngarasa supaya urang kudu ngusahakeun sangkan lesot tina kasangsara anu ayeuna keur karandapan ku urang sarerea. Bener pisan oleh. Jika nama impian teh ilapat ti Sang Raja Caang. Ayeuna mah rek naon urang ngadago-dago deui. Mending oge hayu urang buru-buru urang ini ayeuna mah ti dieu. Kuring oge satuju. Hayu urang indit. Sabab anu aya di luareun kandang bisa jadi leuwih hade batan anu aya di jero kandang poek ieu. Jeung deui, lamun terus di dieu wae, urang bakal tetep jadi budak belian. Saumur-umur dipaksa digawe di candi-candi, jeung nyeunan patung-patung keur kabutuhan kalangkang poek. Maraneh tong sarieun, hayu tuturkeun kami. Saliwang, Salia, Astayam. Ieu anu dicaritakeun tadi teh, ieu anu mere impian ka kuring teh. Hatur nuhun Gusti. Hatur nuhun Gusti. Hapunten Gusti. Abdi sadayana jalmi alit, teu terang naon-naon, sareng teu gaduh naon-naon. Mung nyuhunkeun pitulung he ti Gusti. Mugi kersa ngabebaskeun abdi sadayana. Kedah kumaha salaresna abdi sadayana tiasa kaluar ti ieu kandang teh. Hayu tuturkeun kami anaki. Ieu kandang teu bisa deui nahan maraneh. Mugi kersang hapunten Gusti. Mugi kauninga. Tingawitan lahir oge. Abdi sadayana perantos dikerem di lebat kandang ieu dijadikeun tawanan. Kumaha tiasa kaluar ti dieu. Leres pisan eta teh Gusti. Cariosan Ki Saliwang teh. Teu aya lawang ti dieu. Kumaha tuh? Kapan kami nu jadi lawang? Kunaon maraneh teu percaya?
ieu kandang moal bisa nahan maraneh deui. Hayu milu ka kami. Tuh gening. Kandang urang geus muka. Hayu urang kabur. Hayu. Mang Ini. Ayo. Orse. Tuh, tinggali. Caya geus mimitir sama samar. Geus melengit. Urang katipu ye. Tah, nu matak oge. Tadi kuring ngomong impian soleh lain ti Sang Raja Caang. Hayu geus. Leuwih hade urang balik. Jik gerak kaditu pasti katipu sia. Ke, tong wara balik euy. Sobat urang Sang Lawang pasti bakal dongkap deui nulungan urang. Ah, tong ngarapkeun. Sabado. Gelo maneh mah. Cirikeun geura. Marane engke bakal katipu. Jeung marane bakal kaduhung sia. Kunaon nepi kaborangan kitu jeung gampang pisan putus asa. Lah, teu kudu malang. Keun wae nu kitu patut mah. Sok sanajan milu oge pasti ngarisikeun. Kami anu sajati kudu percaya ka kami, jeung kami arek nuyun maraneh. Hayu milu ka kami. Tuh nya ceuk kuring oge. Sobat urang datang deui. Hayu urang tuturkeun. Caang tegas mimiti leungit. Saur Sang Sajati, anjeunna bakal nuyun urang. Padahal mah ayeuna urang butuh pitulungna teh. Kari-kari eueuh. Tah. Darengikeun euy ku ira laing. Kawas-kawas sora demit. Lain demit. Ieu mah pasti sora si kalangkang poek. Wah, jika nama bener omongan Kisaliwang teh. Nah, ari aing bet bodoh katotoroyo. Make der percaya kana impian anak si Soleh. Kernaon urang kabur ninggalkeun dulur jeung kulawarga. Dalam terus ge, urang teh moal aya pangharpan. Moal bisa balik deui jika nama. Sieun kuring mah euy. Seuk engke ditewah ku kalangkang poek. Dipaehan. Kuring marek balik ah. Kumaha ari maneh asta hiam? Tong salah salia, engke heula, tong wara balik. Kapan tadi saurna kudu percaya ka anjeunna? Enggeus we. Tenang, Soleh, tenang. Sok sanajan akhirna si Salia oge milu balik, tapi kuring mah penasaran. Hayu urang tuluikeun ulah pondok harapan. Aduh, kunaon manehna lumpat. Padahal lumayan orang geus nepi ka dieu nya.
Hayu urang cumeluk kasang sajati, kasang lawang. Duh Gusti, lawang sajati, ka abdi sadaya mugi kersa nulungan. Paparin cahya Gusti keur ngalengitkeun poek sabudeureun abdi duaan. Gusti sang lawang sajati, hatur nuhun parantos kersa sumping deui kanggo nulungan abdi duaan. Hapunten we, nanging anu duaan parantos muli henteu tiasa ngiring teras. Sakali deui duh Gusti, mugi kersa nulungan. Abdi duaan teh parantos capek, priyogi pitulung ti Gusti kanggo nuturkeun Gusti. Mung panuhun teh mugi ulah enggal teuing mapahna abdi kakantun. Kapan kami anu jadi cahaya dunia, di kami mah sama sekali teu aya poe. Lamun milu ka kami maraneh moal leumpang ti tatarajong saperti dinu poe. Sabalikna maraneh bakal leumpang dinu caang, bakal meunang hirup. Hayu tuturkeun kami. Cing. Tenjo soleh. Gareulis euy. Jeung kaolahanana jigana pasti ngeunah. Hayu soleh leureun heula. Kapan geus capek? Mending eureun sakedeung. Dahar bari ngobrol jeung nu gareulis. Nah sakedeung. Mending cicing we salawasna. Kawas di sorga jigana. Astahiam, hati-hati tong kadinya, tong katipu. Engke maneh dikerem deui sia. Hayu urang teruskeun perjalananana. Moal kuring mah. Moal. Kuring mah rek di dieu wae. Pangeran nu jadi lawang sajati sarta caang mugi kersa ngahapunten. Rerencangan abdi parantos kagoda sareng kasingkirkeun ku hawa dunya hoyong hirup sangeunahna. Abdi oge digoda, namung hate abdi keyeng hoyong dugi ka gunung Sang Raja Caang. Abdi nyuhunkeun pitulung supados tujuan abdi tiasa kalaksanakeun. Kapan kami anu jadi hirup, saha-saha rasa resep kadirina rek ngabelaan nyawana sorangan bakal kalungitan nyawana. Tapi sing saha anu nyegah karep sorangan di dunia ieu jeung ngurbankeun dirina lantaran kami tinang meunang kahirupan. Gusti, tingawitan perjalanan abdi sareng katilu rerencangan eta impian ku abdi dilenyepan teras.
Nyuhunkeun tulung Gusti supados dijelaskeun hartosna eta impian abdi teh. Maneh geus dibere rahmat pikeun ngaguar jeung ngarti rahasia ngeunaan kumaha nepi ka gunung Sang Raja Caang. Tapi aya jelema-jelema anu sejen nu dicaritaan ku Siloka bae nepi ka maranehna mah nenjo mah nenjo tetep teu awas, ngadenge mah ngadenge tetep teu ngarti. Kieu hartina impian teh binih pare nyaeta dawuhan Sang Raja Caang. Binih nuragrag di sisi jalan teh gambaran jelema-jelema anu ngadenge dawuhan Sang Raja Caang. Tapi datang Sang Raja Poek jeung ngarampas dawuhan eta tina hate maranehna supaya henteu percaya jeung henteu disalametkeun. Binih pare nuragrag dina cadas mangrupa jelema-jelema anu waktu ngadenge dawuhan narimana kalayan senang hate. Tapi dawuhan eta henteu jadi sabab teu boga akar di jero hate maranehna. Maranehna percaya ngan sakedeung. Barang datang cocoba maranehna mungkir teu percaya deui. Binih pare nuragrag kana rungkun cucu mangrupa jelema-jelema nu ngadenge dawuhan teh tapi can saya jeung salempa yang hareupan hirup di dunia. Kulantaran hayang ngaleungitkeun rasa cangcayana maranehna mudag nu mewah jeung nu pikaresepeun. Kabehna oge ngahimpit dawuhan teh nepi ka henteu ngahasilkeun buah anu hade. Binih nuragrag dina tanuh nu subur ngagambarkeun jelema-jelema anu ngadenge dawuhan teh terus neundeuna dina jero hate anu ade jeung jujur. Maranehna tahan uji nepi ka ngahasilkeun buah nu hade. Ki sobat kami nu jadi jalan teu bisa saurang-urang acan datang ka gunung Sang Raja Caang lamun teu milu ka kami. Hatur nuhun Gusti, Gusti, Sang Lawang, Sang Sajati, Sang Caang, Sang Hirup. Hatur nuhun Sang Jalan, Gusti abdi. Ki sobat sebut bae kami pangandika, hayu milu ka kami. Hayu urang nangan tempat keur dahar jeung keur leureuk. Coba pati datang ka hareupeun kaula. Coba ngadep ka kaula.
Pati coba dia sing deket eta kaulah. Nun kaulah nun Gusti. Unjuk sumanga jisim abdi badanya ngakeun sembah kali pangabakti mugia ditampik ku sarira panjenengan kaulah nun Gusti. Kaulah itu mau nerima kana sembah sampean monyet. Sebab sampean bungan geus tengah gugu kana perintah kaula. Monyet kurang ajar. Sampean geus bisa ngalepaskeun tahanan-tahanan anu memang ku kaula keur meujeuna di jaga anu sabener-bener ngajurungan maneh, tapi maneh eta bisa ngajaga anu sabenerna. Monyet kurang ajar, kunaon tepikeun ka bisa kacolongan kitu. Monyet kurang ajar binatang, setan, teu gugu memang ka kaula. Ampun Gusti ampun. Set sabab anjeun kuayana kitu teh teu gugu memang kana tugas-tugas kaula. Keur naon kaula nyieun patih kanu samodel kitu. Kaulah nun jisim abdi juga dihapunten sadaya-daya. Ayeuna gerabral init kitu pojet. Benangkeun eta tahanan-tahanan anu kabur. Sabab lamun geus benang paneh bakal menang hadiah ti kaula. Memang hadiah pangkat anu sagede-gedena sagede jiru. Kalayan menang hadiah, menang dahar di tiap-tiap restoran wilayah negara kaula ieu. Gerabral init tuh kaula nun Gusti. Pamit kaula nun. Aduh, pamit. Bla monyet hidup monyet.